orang keur ngejemput si Ubing. Udah loba gaya teh. Ka mana maneh? Nah, struk, rek kikituan struk ringan naon? Kan mau ketemu pek. Waduh lah. Ini struk naon? Ya useup gitu, goblok. Ya, ayeuna OTW ka weh. Kalau ngomongnya aja itu benar aja. Ya, ayeuna OTW ka mana, Brada? Ka Rugeri. Rugeri. Non, panjangna. Teu. Atuh ngadi. Ini mah studio anjing. Asa Brada. Kurah. Ya, ya. Ya, Bing, mana? Halo guys, jangan lupa subscribe. Mending landscape music. Landscape ini. Hah? Oh, iya, baik ya. Tuh, direkam. Oh, direkam. Siap. Gas. Langsungnya, gasnya. Lah, naik lagu mana ya, Thailand? Oh, jelas sih lah, siswa iya, weh. Benar make flash geningan pintar doi hatur nuhun kuma dia maya. Dia teh nya latihan dia teh gitu direkam biasa tuh naon leles kita cikan nu hayang diajak ka redor dong.